Kantun ku perantusan dati roda teman-teman urang sadayana dia sekempal ngariung bongkok ngeronyong dia pakuan sebel maksad daya kajapi dina raraga ngaluhan pangulemna keresana AA Dudu kali teteh Ewi Sumiati bos toko bos grosir anu linggih di kosar satu atuh kalaresep dina ieu saa mantena ngagaduhan tuang putri anu kakasihna Neng Nikaila anu kalaresep netepan sunah rasul alhamdulillah parantos rengse didama direnceng-renceng nganggo tunggangan sang legendaris pusakawangi anu disesepuhan ku Kang Haji Asep Aca saparantosna lungsur panginten tina acara arak-arakan bade diteraskeun kana acara pupuh sawer budaya Sunda langkung ti payun hapunten nu kasuhun jebar hampura anu diteda bilih janggal kana basa karaheutkeun kana manahna hampuraeun da simkuring mah sanes ahlina dina kasusteraan Sunda ieu mah etang-etang kaul ngedalkeun ka tineng ati kage anu kagungan maksad rupina kanggo acara sawer bade dikawitan nyuk ceruk galura ti karuhun nutur lacak para wali nyambuang kabalareng ditinggal tini daki ngawaris kabudayaan seni Sunda sawer asli seni Sunda pikeun suluk gambaran silok kadiri hirup ulah kajongjongan bawa diri singa taliti satincak make pikiran-pikiran ieu pepelin Neng Mika anu bageun pepelin jalan pituduh nuduhkeun diri sing lilir halang lugay di sing larmun hayang salamet diri di dunya urang ngumbar bebeja sing reperapi reperapi sauyunan kacai jadi saleuwih ka darat jadi salebah adudu teteh Ewi anu balalageun ulah inka bali lahan bismillah damal wiwitan mugi Gusti nangatayongan gelis kasep nu dihitan mugia kasalametan salamet gelis ayeuna ayeuna atos laksana nyumponan kana jangajina janji ka islamanan islam ngabogaana ciri-ciri na tarapahilio matulah bade lali parentah anu ti Gusti Gusti mere tuduh jalan dina alam pawanangan gelis ulah kajong-jongan ku hideup ganecang teangan teangan si dunya na lamun gelis tos sawawa omatong sakaba-kaba kudu ngagugu ka bapa indung anu ngaping dijaga beurang jeung peuting ngapikir mika kudu nyaring bapa rek mere pepeling pepeling bapa regep kana pamaulah dibaekeun diajar kudu singleukeun sangkan bisa ngahartikeun hartikeun gelis ayeuna bapa mepelingan anak lebetkeun kana manahna ditampi ku gumbirana gumbira ibu ramana ningali jantan putrana abda mangadina salirana teu kintan mani bingahna bingah taya keur ngabanding leutis suklak ti lamping ondangan atos sarumping ngabrul mani gararinding garinding saparakan conoh yang terang ka putrana anu dihitankeun anak muji syukur sadayana muji syukur kayang widi putrana hoyong abadi singa tiasa mawa diri Neng Mika anu bageur singa jantan jalmi nu ngarti bapaknya were teh parantos mung kantun bade wartos kaondangan nu ngarantos pamugi tiasa ngartos nedah agung cukup lumur nedah jembar hampurana nedah jembar hampurana jungjungna nedah jembar hampurana kirim cepengan sakedap ya. Ya, saya kedap lah eta na. Sep, Asep, awas lah Sep. Ulang ngarendeng jeung panganten. Teteh Ewi, Neng ngarendeng sareng Mika bungsu. Ya, sok sareng Mika ngarendeng di dieu. Adudu, teras Bapak Ujang ka darieu ngawuran panganten heula yeuh. Ngarareupeuh. Sok Asep dipayun sok. Bapak-bapak ngawuran. Keluar ke pasar. Jireung cepengan jireung. Nya ngawur-ngawur. Urang ngawur-ngawur ayeuna. Panggung siap panggung. Mamah Dimas siap. Mangga urang kawitan. Wur awur ngawurkeun kabiasaan. Wur awur ngawurkeun beas jeung artos. Wur awur ngawurkeun kadadeh indung adudu sebel hajat. Wur awur ngawuran kanya ah bapang. Wur awur ngawurkeun kadadeh indung Neng Mika anu bageur. Wur awur
ngawurkeun kanya ah bapak neng mika nu bangeur wur awur ngawurkeun kadeudeuh indung bapak Ujang bos Palembang wur awur ngawuran kadeudeuh indung wur awur ngawuran kanya bapak bin bentar anu bageur wur awur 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 ngawuran panganten hitam wur awur awur adi awur awur wur awur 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 panganten geura awuran wur awur awur mamahna dede becahya ngawuran panganten hitam wur awur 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 abin bentar ngawuran panganten hitam wur awur adudu sebul hajat hatur nuhun pangasihna hatur nuhun